Sikane babu umuril iman, bab ngeunaan urusan iman. Masih kene ngeunaan macam-macam imannya. Kemari atos nu kamari nu atos teh wa mahabbatillah wal hubbi wal bughdi fihi. Cinta ke Allah, cinta karena Allah serta benci karena Allah. Wa mahabbatin nabiyyi serta cinta ka nabi. Wa tiqadi ta'dimihi serta ngayakinkeun ngeunaan keagungan nabi. Wa yadkhulu fihi sholatu alaihi serta lebat oge kana cinta ka nabi nyaeta ku cara as-sholatu alaihi sholawat kamantena wattiba'u sunnatihi sarta nuturkeun sunnahna wal ikhlasu sarta ikhlas wa yadkhulu fihi tarkur riya wan nifaq sarta lebet oge kana bagian iman nyaeta ngantunkeun riya sarta ngantunkeun kamunafikan. Tibayun atos kamunafikan ciri jalma nu munafik teh tilu kan, di mana idza haddasa kadzaba lamun nyarita bohong, wa idza wa'ada ahlafa di mana janji sulaya, wa idza tumina khona sarta lamun dipaparin amanat khianat. Tah ciri-ciri eta kantungkeun urang. Sok sanajan teu ngarubah status urang nu tadina muslim jadi munafik, tapi tetap dina palebah ciri nama saciri jeung jalma anu munafik. Sarta anu salajengna ciri iman teh wa taubatu tobat. Tobat tersaha keur jalma-jalma anu iman tobat mah. Dina surat tinggal lagi ya. Ari tobatnya kersaha. Surat An-Nisa ayat 17-18. Tobat teh kersaha nu kadua iraha waktuna. Innama taubatu 'ala Allah. Saestuna tobat mah ka Allah. Ya, jadi tobat mah ngan wungkul ka Allah. Ari ka manusia kumaha? Lamun kaitan amalan dosa nu dilakukeun ku urang, kaitanana urang sareng Allah, maka tobat teh tangtosna ngan wungkul ka Allah. Tapi lamun kaitan dosa aya kaitanana jeung manusia siga kadoliman, maka kewajiban urang sanes ngan wungkul tobat ka Allah. Urang oge diparentah sangkan menta panghampura ka jalma nu pernah didolim urang. Ciri jalma nu tobat lamun jalma nyokot harta hiji jalma, maka nalika eta jalma tobat ka Allah sarta tobat menta panghampura ka manusia, maka teu cukup ngan sakadar menta panghampura, maka naon nu baheula pernah dicokot kudu dibalikeun ka eta jalma. Lamun harta nu dicokot, maka harta nu baheula dicokot ku eta jalma wajib dibalikeun deui ka eta jalma. Ieu tah. Jadi gumantung naon kitu dosa jeung kasalahanana. Innama taubatu 'ala Allah, saestuna tobat teh ngan wungkul ka Allah. Kersaha lilladzina ya'maluna su'a, keur jalma-jalma nu midamel kajahatan, keur jalma-jalma nu midamel kagoreng patutan. Berarti ari jalma nu sok midamel kajahatan jeung kagoreng patutan eta teh saha?
jalma mukmin, jalma kafir. Da keur jalma kafir mah teu aya nu ngaranna hade jeung goreng. Jalma kafir pagawean mabok jinah goreng teh henteu da berlaku na hade jeung goreng mah keur jalma anu iman. Mata di dieu tobat teh ngan bungkul keur jalma-jalma nu midamel ka goreng patutan. Sakabeh jalma nu ngalakukeun ka goreng patutan wajib tobat. Kumaha lamun dasarna kabodohan? Tadi diterangkeun. Innama taubatu 'alallahi lilladzina ya'maluna su'a bijahalatin. Saestuna tobat teh ka Allah ngan wungkul pikeun jalma-jalma nu ngalakukeun kajahatan karena kebodohan. Jadi jalma ngalakukeun kajahatan ka goreng patutan teh kusabab kabodohan. Berarti nu pinter mah teu kudu tobat. Ustad mah ajengan teh kudu tobat lamun ngalakukeun kasalahan. Kitu meureun. Apa ini ayatnya ge? Innama taubatu 'alallahi lilladzina ya'maluna su'a bijahalatin. Saestuna taubat teh ngan bungkul ka Allah pikeun jalma-jalma nu midamel ka goreng patutan kajahatan karena kebodohan. Kumaha lamun jalma ngalakukeun kagorengan ku sabab kepintaran. Ya, ustaz mah teu kudu tobat nya. Kumaha tah? Cing saha kumaha? Terus terang ya. Terus dilanggar gitu. Dosa kan? Wajib tobat tuh? Teu da ku sabab kapinteran Ustaz. Atau kumaha atuh? Kumaha? Tah lamun ngaos naon gitu letterlet masih gak gitu pemahamanna. Mata kurang wajib gitu kan. Perlu ngaos sareng tafsirna. Ternyata nu dimaksud bijahalatin dina ayat eta teh saur Mujahid mah kullu man amila bimaksiatillah sakabeh jalma nu midamel maksiat ka Allah faza kaminhu bijahlin hatta yarji'a maka eta jalma teh keur aya dina kabodohan sehingga dia kembali. Eta numutkeun Mujahid. Upami numutkeun Ibnu Abbas mah man amila su'a sing saha jalma nu bidamel ka goreng patutan pahwa jahilun berarti eta jalma teh keur dina kaayaan bodoh. Ciri eta jalma bodoh naon? Min jahalatihi maka diantara ciri kabodohan teh amilas su'a eta jalma midamel ka gorengan. Berarti rek jalma nu bodoh, rek jalma nu pinter, nalika jalma ngalakukeun kajahatan kagorengan, wajib pikeun tobat ka Allah. Sabab naon? Sabab rek jalma nu bodoh, rek jalma nu pinter, nalika keur ngalakukeun kagoreng patutan, mah eta jalma teh keur dina kaayaan bodoh. Dalamun bener pinter mah moal dilakukeun kagorengan teh kitu. Kartos bisingke boga anggapan ustaz mah teu kudu tobat, da ustaz mah pinter, da pinter tobat mah keur jalma anu bodoh. Nah, iraha waktuna tobat teh summa yatubuna min qaribin, kemudian dia bertobat dalam waktu yang dekat, dalam waktu yang tidak lama.
Aya waktuna tobat mah lain dingkengke. Iraha wae ngalakukeun dosa jeung kasalahan, maka dina waktu anu teu kungsi lila eta jalma bakal gancang tobat ka Allah. Beuti payu lemut keneh teh. Ciri jalma-jalma nu takwa nu bakal jadi pangeus sawarga dina surat Ali Imran ayat 135 komite 4 mah. Walladzina idza fa'alu fahisatan aw dzalamu anfusahum zakarullaha fastaghfaru lidunubihim. Jeung jalma-jalma nu midamel pada melan pahisah. Pahisah teh pada melan anu keji, dosa-dosa nu garebe. Aw dzalamu anfusahum atawa nganiaya ngadolim dirina sorangan. Maka jalma nu takwa nu bakal jadi pangeus sawarga mak zakarullaha maranehanana bakal gancang inget ka Allah. Nu dimaksud inget ka Allah teh inget yang dirina tos ngalanggar aturan Allah. Inget setiap pelanggaran bakal jadi dosa. Inget setiap dosa pasti bakal jadi siksa. Kusabab sieun siksa tina siksa Allah, maka jalma nu takwa mah pastaghfaru lidunubihim maranehanana bakal gancang istighfar menta pangampura tina dosa jeung kasalahan nu tos dilakukeun ku maranehanana. Eta ciri jalma anu diterima tobatna mah nyaeta jalma di mana ngalakukeun dosa maka nalika sadar yang diri natos ngalakukeun dosa maka dina waktu nu teu kungsi lila eta jalma gancang tobat ka Allah. Maka saur Allah faulaika yatubullahu ilaihim, maka mereka itulah yang diterima Allah taubatnya jalma anu gancangkeun. Dan Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Dan tidaklah tobat itu diterima Allah dari orang-orang yang mengerjakan kejahatan hingga apabila datang ajal kepada mereka, kepada seseorang di antara mereka, barulah ia mengatakan ini tubtul ana, sesungguhnya saya bertobat sekarang ini. Geus kekerelekan, geus dikorodina naon nyawa aya dina tikoro kakara tobat. Tah maka jalma anu kitu mah moal ditarima tobat. Dina hadis nu sanes Rasulullah sasauran Allah bakal menerima tobat seseorang malam yugorgir, selama tidak yugorgir. Yugorgir teh naon? Nyata yugorgir teh lain bahasa Arab, tapi sorak nu kadenge ku orang Arab nalika jalma tersakarat yugorgir gitu teh. Sakarat gitu. Lamun bahasa Sunda mah kekerlekan gitu kan. Bahasa Sunda mah nu kadenge ku orang Sunda mah kekerlekan. Tah nu kadenge ku orang Arab nalika tersakarat teh yugorgir gitu tah. Lain artinya yugorgir bahasa Arab eta teh nu kadenge ku orang Arab nalika jalma sakarat gergeran gitu. Ya gitulah. Tah moal ditarima tobatna saperti dia. Jalma moal ditarima tobatna ku Allah di mana eta jalma tos aya dina kondisi sakaratul maut kakara eta jalma tobat maka moal ditarima tobatna. Kumaha lamun saminggu sameme maot tobat heula ditarima moal. Kumaha lamun sabulan memeh maot ditarima moal. Tobat heula sabulan memeh maot teh. Dikeresakeun ku Allah sabulan tos tobat maot ditarima moal. Dina hadis riwayat Ibnu Mardaweh Katampiti Ibnu Umar, Ibnu Umar samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Kaula kantos ngadangu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sasaura. Ma min abdin mukminin yatubu qoblal mauti bisahrin. Tidaklah seorang hamba yang mukmin bertobat 1 bulan sebelum kematian.
illa qabilallahu minhu iwalti pasti Allah bakal narima tobat ti eta jalma. Cik ari jalma tobat sabulan tos tobat mau apal yang sabulan kahareup rek maot. Nah itu ari jalma nu geus kekerlekan apa rek maot apal eta mah. Tapi bedana teh kumaha lamun saminggu sampai meh maot pan sabulan mah aya kana kasempatan pan ieu kumaha lamun saminggu. Maka saun Nabi wa'adna min dalika sarta kurang tina sabulan oge ditarima. Malahan wa qabla mautihi biyaumin wa sa'atin. Nya kitu deui satu hari atau sesaat ya sateu acan eta jalma maot eta jalma teh tobat. Wal ikhlaso ilaihi dan keikhlasan darinya tuh maka dasarna kudu ikhlas. Di urang mah diurang loba jalma nu tobat ku sabab naon hayang disebut jelema nu tobat teh jalma tobat ku sabab hayang disebut jalma nu tobat teh jalma tobat ku sabab hayang dideuketan ku manusia nu tadina pada ngajauhan tobat. Jalma tobat ku sabab hayang lepas tina hukuman tobat lagi. Tamatah di dieu ditekenkeun ku Nabi wal ikhlasu ilaihi sarta eta jalma tobat teh dasarna kaikhlasan karena Allah. Illa qabila minhu kecuali pasti Allah akan menerima tobat darinya. Kumaha lamun aya jalma nu tobat geus tobat lakukeun deui. Jalma istighfar geus istighfar dosa deui. Tipayun bisa boleh kasus logikeun. Dina riwayat Ibnu Asakir katampi ti Ibnu Abbas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sasauran kieu atta ibu minadan bi kaman ladan balah. Orang yang bertobat dari dosa seperti orang yang tidak pernah berdosa. Hartosna naon? Bersih. Tapi saun Nabi wal mustaghfiru minadanbi dan orang-orang yang beristighfar dari dosanya wahwa mukimun sedangkan dia tetap dalam keadaan dosa dikeureuy istighfar maju dosa jalan. Maka saun Nabi istighfar nu siga kitu makal mustahzi'i bi rabbihi maka jalma nu kitu mah saperti jalma yang mempermainkan kepada Tuhannya. Jelema anu ngaheureukeun kitu mah dicatat moal istighfar nu kitu dicatat ku malaikat nyaeta eta dicatat ku malaikat istighfarna heureuyan kade tong disaka moal dicatat eta ya dicatat istighfar ngan dumasar hadis ieu mah bakal ditambahkan heureuyan bakal ngapus dosa moal amoal gitu mah. Nu salajengna ciri jalma nu bakal ditarima dosana nu kumaha? Ciri ieu mah jalma teh ditarima dosana nu kumaha? Katingali teh urang. Katempo teh. Nya jalma tobat. Ciri jalma ditarima tobat ku Allah katempo tuh. Nah, dina surat Toha ayat 82. Wa inni laghaffarun. Dan sesungguhnya aku Maha Pengampun. Kersaha liman taba bagi orang-orang yang bertobat
wa amana sarta beriman, wa amila solihan dan beramal soleh, summah tadabi kemudian dia tetap di jalan yang benar, terus melakukan kahadean tah eta cirina jalma anu ditarima tobat. Hiji jalma anu ditarima tobat mah hiji liman taba keur jalma nu daek tobat. Nu kadua wa amana dasarna teh iman, wa amilah solihan sarta dituturkeun ku amal soleh, summah tadabi kemudian dia tetap di jalan yang benar, dina hartos nalika tos tobat teh istiqomah teu malikan deui karena kagorengan nu pernah dilakukeun ku dirina. Maka ciri jalma tobatna ditarima teh lamun ngawujud nu opat tadi, hiji tobat, nu kadua iman, nu katilu amal soleh, nu kaopat summah tadabi, terus jalma aya dina jalan anu bener. Eta ciri-cirina jalma-jalma anu tobat. Ngan aya dosa nu mana jarang jalma tobat tina eta dosa. Ya ini bahaya ya. Ini paling bahaya. Saur Abu Sa'id Al-Khudri mah nu disebut dosa teh aya 4. Ad-dunubu arba'at. Dosa teh aya 4. Zanbani magfuroni, aya 2 dosa nu bakal dihampura. Wa danbani layu paroni, aya 2 dosa nu moal pernah dihampura. Dosa nu bakal dihampura nu kahiji nyaeta rajulun amila zanban khata'an. Aya jalma nu midamel dosa karena kesalahan, ketidaksengajaan atau karena ketidaktahuan. Maka saur Abu Sa'id Al-Khudri fallahu yamunnu wa la yu'adzibahu. Maka Allah akan memberikan anugerah kepada orang tersebut dan Allah tidak akan menyiksanya. Iya nu kahiji. Jalma ngalakukeun dosa karena kesalahan, ketidaktahuan, ketidaksengajaan. Cek lamun jalma ngalakukeun kesalahan dosa teh. Jalma ngalakukeun kesalahan dosa teh. Dosanya kumaha lamun jalma hilang dosa teh? Nah, jadi bedanya. Padahal sama Allah mah al-insanu mahallul khata' wa nisyan. Manusia teh tempatna salah jeung hilang. Nalika jalma salah dosa teh. Nalika jalma hilang dosa teh. Atuh teu adil Allah teh. Nya, Allah teu adil lamun jalma salah jadi dosa. Nah, atuh teu diciptakeun dina kaayaan salah. Jalma salah mah moal dosa. Nu dosa mah lamun jalma ngahaja salah. Hartosna jalma nu ngahaja salah mah apal sadar yen pagawean eta teh dosa tapi dipigawe tah eta nu bakal jadi dosa. Ari kitu mah teu apal yen pagawean ieu dosa moal jadi dosa. Matak mending tong ngaji ngaran teu apal. Nggak ada apa kan nggak jadi dosa ya? Nya ngan ke ditanya di sampu Allah naon sababna maneh tepi kata apa eta unggul. Oh tara ngaji tadi dinya dikenjerna teh Pak. Oh mah bisa lepas gitu. Ya, mau dianggap non gitu pula dianggap malaikat siga manusia biasa. Itu udah abdi mah teu ngahaja segala rupa bari diamplopan pak bebas yang beri teh. Moal malaikat mah. Jika jalma datang juk nantang sarupa. Naon cenah jadi tukang lah. Ieu jarum coklat can bungkus. Ka malaikat bisa siga kitu. Bari jarum coklat can bungkus. Moal malaikat malaya sunallaha ma amarahum
wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat itu tidak akan pernah maksiat atas apa yang Allah perintahkan kepada mereka, dan mereka melakukan apapun yang diperintahkan oleh Allah. Moal kaganggu, moal kagoda, moal kabujuku rokok sabungkus, kurang karek rokok sabungkus lanjut iman tadi goyahan gitu umula miliaran. Tayeta hijinya dosa hiji. Rajulun amila dan ban khata'an ay jalma nu ngalakukeun dosa ku sabab kasalahan, ketidaksengajaan. Tinggal dina surat Al-Ahzab ayat 3 asa nama. Lap deui. Al-Ahzab teh surat 30. Tuh terlepat ayat 3. Lima. Di tengah-tengahnya ayat walaisa alaikum junahun fima aqtum bihi, dan tidak ada dosa atasmu terhadap apa yang kamu hilap padanya. Tuhnya saur saha saur Allah tidak akan menjadi dosa atasmu terhadap perbuatan yang kamu hilap, salah, teu dihaja, teu apal, moal jadi dosa. Maka dina hadis itu tadi saur Abu Sa'id Al-Khudri, fallahu yamunnu, Allah akan memberikan anugerah kepada orang tersebut. Nah, anugerahna Allah tidak akan mencatat perbuatan tersebut sebagai sebuah dosa. Wala yu'adzibahu, dan Allah tidak akan pernah menyiksanya. Maka tong amek-amekan lamun urang sok pohoan. Sebab lamun urang ngalakukeun kasalahan dumasar poho teu inget gitu, moal jadi dosa. Tidak jalma nu pohoan mah pala bakar saum mapan alhamdulillah. Ayo we poho. Iji nu kadua. Saur Abu Sa'id Al-Khudri, rajulun amila danban. Ya, ada orang yang berbuat dosa. Qad alima ma fihi, dia tahu bahwa perbuatan itu dosa. Nu kayak itu mah pan teu apal, teu dihaja karena kehilapan. Aya nu kadua mah dia tahu bahwa perbuatan itu dosa. Dia sadar bahwa perbuatan itu dosa. Tapi saparantos apa sarta sadar yang pada melanana dosa, summa yatubu ilallah, kemudian dia bertobat kepada Allah. Maka saur Abu Sa'id Al-Khudri, Allah akan membalas perbuatan orang tersebut abdolal jazai, dengan balasan yang paling utama. Naon balasanana? Tadi surat Ali Imran 130 pasal 5. Naon kartuna teh? Walladzina idza fa'alu fahisatan aw dzalamu anfusahum zakarullaha fastaghfaru lidunubihim wa may yaghfiru dzunuba illallah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ulaika alaihim. Artinya tidak beli. Ulaika jazaohum maghfiratum mir rabbihim, ya, wa jannatun tajri min tahtihal anhar. Terus bagi mereka balasan dari Tuhan mereka adalah ampunan dan surga yang mengalir di bawahnya. Kerja manusia nu pernah ngalakukeun dosa. Jadi jalma nu bakal jadi penghuni surga teh jalma nu pernah ngalakukeun dosa atawa jalma nu teu pernah ngalakukeun dosa? Nu pernah nu teu pernah? Nu pernahnya. Tapi eta jalma tobat ka Allah, gitu kan? Da jalma nu teu pernah ngalakukeun dosa mah lain jalma nu takwa eta mah, jalma nu gelo.
Betilah terpilih tilu ya, jalma-jalma nu teu pernah ngalakukeun dosa mah pilih rek jadi jalma gelo tapi kainget sadar, rek jadi jalma nu sare salilana tapi ka udang, atawa rek jadi jalma bolon budak idiot tapi ka ihtilam rek nu mana sok kaeta jalma nu teu pernah ngalakukeun dosa mah. Da urang mah jalma nu normal, jalma nu dewasa pasti pernah ngalakukeun dosa. Jadi jalma nu hade teh jalma nu pernah ngalakukeun dosa, jalma nu teu pernah. Jalma nu pernah ngan eta jalma nalika ngalakukeun dosa gancang tobat ka Allah. Soalna dina hadis mana naon? Wa khairul khatta'ina at-tawwabin. Sarta nu panghade-hadena jalma nu ngalakukeun dosa teh nyaeta jalma anu tobat ka Allah. Tuh hade nya. Dua tah eta dosa nu bakal dihampura. Jadi jalma nu kadua ieu rajulun amila dan ban jalma midama dosa qad alima ma fihi, dia tahu sadar bahwa perbuatannya dosa, suku sabab tahu dan sadar, summa yatubu ilallah, kemudian dia bertobat kepada Allah, walam yusiru, dan mereka tidak terus menerus dalam melakukan dosa, maka pikeun jalma nu siga kieu saur Abu Sa'id Al-Khudri akan dibalas dengan balasan afdolal jasa, balasan yang paling utama. Tadi ayatnya surat Ali Imran 135 nya 136 nah. Nu katilu ieu nu kalebet dosa nu moal dihampura. Nu mana? Saur Abu Sa'id Al-Khudri, rajulun amilah dan ban, ada orang yang berbuat dosa. Qad alima ma fihi, dia telah tahu bahwa perbuatannya dosa. Dia sadar bahwa perbuatannya dosa. Tapi walam yatub ilallah, sanes apal yang pada melanana dosa teh teu daek tobat ka Allah. Malahan wa yusiru, mereka terus menerus melakukan dosa. Di urang mah aya istilah kagok borontok kapala nya. Lah paling karena neraka tak kitu. Tapi ka aya jalma nu nyaritakeun bae ka neraka biasa jadi pamimpin we di neraka dan nya itu. Da urang Cimahi teh adalah. Nah, isukna maot ku sabab naon? Kabakar. Oh eta nu bakal jadi pamimpin di neraka. Walau dikabulkeun. Eta mata bahasa teh ulah. Anu gitu ulah lamo lah. Ya ulah dipika naon istilahna teh dasar naon letah mah teu tulangan gitu, tak ulah dipika kitu urang. Danger bahasa ucapan teh kadang-kadang eta teh jadi doa nu memang kanyataan dina kahirupan urang mata sing adil. Tah ieu ciri jalma nu moal ditobat tarima tobat teh mah jalma midamel tobat dosa, apal pada melanana dosa, tapi teu daek tobat ka Allah, malahan terus-menerus ngalakukeun dosa. Maka sampai kapanpun Allah tidak akan memberikan tobat kepada orang tersebut sehingga orang tersebut mau bertobat kepada Allah. Tahi dosa nu moal diampura. Tah nu kadua ieu paling bahaya ieu. Ya, rajulun zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasanah. Ada seseorang yang berbuat dosa, tapi justru dia memandang perbuatannya baik. Saur Abu Sa'id Al-Khudri, fa inna hadhihi allati yuhliku amatu man yuhliku. Sesungguhnya dosa inilah kebanyakan dan keumuman orang-orang yang binasa. Tah tina dosa ieu. Jalma midamel dosa tapi justru dia memandang bahwa dia melakukan kebaikan. Tapi kadi ingetan ge ngadat amek naon sababna? Sabab ngarasa ieu dirina ngalakukeun kahadean. Nu mana tuh? Dosa nu mana teh? Dina hiji hadis riwayat Ibnu Abi Dunya ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sasauran kieu. Qala iblisu. Saur Nabi si iblis nyarita.
ahlaktuhum bidunubi, aku akan membinasakan mereka dengan dosa-dosa. Jadi iblis mah meyakeun umur hirup di dunia teh ngan sakadarkeun ngajak manusia sangkan ngalakukeun dosa. Aku akan terus membinasakan mereka dengan dosa-dosa. Setelah mereka berhasil membujuk merayu manusia melakukan dosa, fa'ahlakuni bil istighfari, mereka membinasakanku dengan istighfar. Meunang hese capek dugulu pet nyawa gitu kan, teu beurang teu penting iblis ngajak manusia ngalakukeun dosa. Sanggeus ngalakukeun dosa usabab sadar terus istighfar, walau dihampur. Berarti usaha dan ikhtiar iblis sia-sia. Saur iblis, cek si iblis ya. Ulah kan lo mesti kasih iblis mah. Cek si iblis, ulah saur iblis. Falamma ra'aitu dzalika, ketika aku melihat keadaan seperti itu, ketika aku melihat kenyataan seperti itu, aku sudah susah payah membujuk merayu manusia melakukan dosa. Setelah melakukan dosa, istighfar. Daru masa yang pagaweanana dosa. Melihat kenyataan seperti itu, usahanya sia-sia. Sorry miss. Ahlaktuhum bil ahwa'i, aku akan membinasakan mereka dengan keinginan-keinginan. Kukayaan. Jadi iblis mah moal nyarek jalma salat. Iblis moal ngahalangan jalma saum. Tapi iblis bakal berusaha sateka pola kumaha carana sangkan jalma salat, sangkan jalma saum, tapi dicampuran ku kahayang tina dirina. Pantes cigana salat lamun ditamahan siga kieu. Pantes salat cigana lamun siga kieu terus we eta tina kahayang berarti bakal muncul pada melang nu hakikatna teu dicontohkeun teu diparentahkeun ku Allah jeung Rasul. Tanu kitu nu bahaya mah. Sabab jalma moal tobat. Dugi ka cek si iblis ge tongtongna anak terasa hadisna teh kieu. Ahlaktuhum bil ahwa'i, aku akan membinasakan mereka dengan keinginan-keinginan. Yahsabuna annahum muhtadun, maranehanana bakal boga sangkaan yen maranehanana jalma nu meunang hidayah. Naon sababna? Apaan salat terus, saum jalan, sodako dilakukeun, pokoknya segala rupa keadaan dilakukeun. Sehingga saur iblis deui. Cek si iblis maranehanana bakal nyangka yen dirina jalma nu meunang hidayah. Maka lamun jalma geus boga sangkaan dirina meunang hidayah, fala yastaghfiruna, maka mereka tidak akan pernah meminta ampunan. Tah bahayana. Kita sok apikan ibadah urang. Malahan pelajari deui ibadah-ibadah nu biasa dilakukeun ku urang. Ti mimiti bab wudu, gitu kan. Bab naon deui? Bab sholat, bab segala rupa na pelajari deui. Sabab di urang mah jalma ngalaksanakeun ajaran Islam teh lain ku sabab ngarti, lain ku sabab apa, tapi dumasar kabiasaan. Sabab di urangna mayoritas jalma memeluk agama Islam bukan karena keyakinan tapi karena turunan. Indung bapana Islam, anakna Islam, bari teu apa naon nu diajarkeun, naon nu diparentahkeun dina Islam. Nah ini yang perlu kita tingkatkan ya, keilmuan kita. Tong ngarasa telat, lakukan apa yang bisa kita lakukan. Ya tinggal kieu we ayeuna mah. Nu dilajarkeun ku kolot urang ternyata bener kari neruskeun. Tapi nalika nu diajarkeun ku kolot urang ternyata teu sesuai jeung dalil jeung katerangan kari ninggalkeun kitu uput. Da gampil atuh.
anyeta ninggalkeun nu tos jadi kabiasaan teh lain perkara nu enteng. Tapi nalika hiji perkara kalau sudah jadi kebiasaan, yang salah pun sering dianggap benar. Sebaliknya, kusabab teu cocok jeung kebiasaan, kusabab teu loyog jeung kalolobaan, nu bener gesok dianggap ieu bahaya. Ya, aya dalilna da dianggap salah tuh naon sababna? Beda jeung kebiasaan. Beda jeung adat kebiasaan di dieu. Jadi mah tara biasa kitu salat teh. Tah sok sanajan aya dalilna tetep bakal dianggap salah. Tapi perkara nu salah kusabab jadi kebiasaan, kusabab jadi adat jeung istiadat, nu salah oge seringkali dianggap bener. Tah keur urang mah ayeuna diajar. Ukuran bener jeung salah teh lain dumasar adat jeung kebiasaan, tapi dumasar katerangan. Salila aya dalilna tina Quran jeung Sunnah, maka kakara bisa dianggap benar. Tapi nalika urang ngidamal hiji padamelan nu mana teu aya tina dalil boh Quran jeung hadis, sok sanajan geus jadi kebiasaan jadi tradisi wayahna we nu kitu masa salah. Tadi tah ieu paling bahaya dosa nu kaopat. Rajulun zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasanan, seseorang yang berbuat kejelekan tapi dia memandang dirinya melakukan kebaikan, maka sesungguhnya dosa inilah yang akan membinasakan mayoritas keumuman dan kebanyakan orang-orang yang binasa. Tak pun nanti dijelaskan dia. Mantap sok. Bisi ayah itu pada melanu kurang dilakukan, notos biasa kurang dipidama, ternyata tuh ayah dalilnya. Lebar niatna ibadah ge moal jadi ibadah. Nya ayeuna urang niat ibadah ka Allah tapi teu diparentah ku Allah rek saha nu muluhanana. Tiga teh jalma ngaliwat Allah karunya-nya ieu. Boga kebon meureun sibuk eueuh waktu tapi kata kaburu moren-moren acan. Jararau di pencung mah. Karunya isukan mah. Urang pamorenkeun, urang pamencungkeun. Padahal pun bogana teh ngahaja kebon teh teu dikoren, teu dicacaran supaya naon? Supaya gampil ngarit da boga domba. Jadi lain kan ngarit teh kudu jauh. Itu kan aprak-aprakan kali itu ka dieu. Tinggal ka dinya we galoyor ka tukangan imahna, da kebonan ditukangan imahna. Palebang ngarit teh pan enteng gampil teu kudu capek, teu kudu jauh. Torojo teh jalma lu karunya nya jelema meureun sibuk eueuh waktu tapi kata sempat ngoren jararau kana mencung jararau komo dipelakan isukan mah karunya ulah pangorenkeun di Korea do isukna teh geus beres ngoren kakara laporan Pak dabdi teh karunya ka bapak teh sibuk seueur pidameleun tapi kata sempat ngoren tuh ku abdi dipangorenkeun di buruhan mah untung tadi cabokong hari si lain nyawanan sidikan ku dewek tadi hajak beren gitu juga nama bahasana teh naon salahnya nyarita heula teh ternyata niat ade ge nalika teu aya parentahna jararau kana diburuhan teu mustahil bakal jadi cabok ya teu mustahil dicabok. Tah lamun dina ibadah mah teu mustahil eta teh bakal jadi dosa. Beuki loba ibadah nu dianggap ku manehna berarti bakal beuki loba dosa. Tuh, saya capek teu kapake nya. Tah dumasar katerangan ti Nabi mah man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Sing saha jalma nu midamal hiji amalan teu aya dasar parentahna ti kami maka eta amalan teh bakal ditolak. Leuheung lamun ngan sakadar ditolak kumaha lamun jadi dosa. Sabab eta nu bakal dijadikan naon kitu sasaran empuk oleh iblis. Ieu tanu karya nu bakal dijadikan sasaran empuk oleh iblis teh. Orang melakukan kebaikan gitu kan, dan dia menganggap kebaikan padahal di hadapan Allah itu bukan kebaikan karena tidak ada perintahnya. Tadi nu lebar mah kate
kata urang mah ma'atakumur rasulu fa'uduhu, naon wae nu datang ti rasul ambillah laksanakanlah. Berarti nu datang lain ti rasul mah ulah dicokot, ulah dilaksanakeun. Sok sanajan datangna ti ustad jeung ti ajengan. Nalika ustad nepikeun hiji perkara teu aya dasar dalilna tong ditarima. Nu wajib ku urang ditarima ma'atakumur rasulu fa'uduhu. Apapun yang datang dari rasul ambillah laksanakanlah. Supaya naon? Supaya ngambil tanggung jawab nangkeun di akhirat. Da aya dalilna ti nabi, aya ajaranana, aya contohna ti nabi. Kitu meureun. Nalika urang ngalakukeun amalan nu teu aya contohna ti nabi, tek mentak asa apalanna teh. Nalika urang ngalakukeun amalan nu teu aya parentahna ti Allah, rek mentak pahala ka saha ieu teh. Tah ya. Ieu teh tadi ciri keimanan teh. Jadi ciri keimanan mah kita tidak terpaku dengan satu keadaan. Kita harus senantiasa menerima perubahan. Selama perubahan tersebut menuju kepada kebaikan. Ulah geus kitu teh kitu we, tapi katu bisa dionget-onget, itu bukan orang yang beriman. Ya, orang yang beriman itu senantiasa menerima perubahan dan siap untuk menerima peringatan, nasihat dari orang lain. Siap menasehati orang lain dan siap dinasehati oleh orang lain. Ulah kieu siap nganasehatan tapi palebah dinasehatan edan. Gitu, ulah gitu. Para orang mah kewajiban urang mah tawasau bil haq, tawasau bil. Ulah tepi ka kieu pana ya ustad oge. Ibu-ibu naroskeun beureun ustad teu bisa ngajawab. Ibu mah karek kamari diajar ngajina. Abdi mah geus beak kasrol 3 tapal satrenan ge. Nya si orang teh beak kasrol 3 teh unggal beas 2 kasrolna beurkeun beas gitu. Lain artina kasrol beak 3 mah nya kasrol beak atuh. Ini penting ya, penting ya. Nalika jalma jadi ustad, sakapeung lamun naik posisina, loba jadwalna, loba umatna, biasana sok naik jeung egona. Eta karasan karetu. Sehingga nalika jalma tos kitu dinasehatan teh tara narima. Hese menerima masukan dari orang lain. Ta urang mah wayahna posisikan diri kita sebagai manusia yang tidak sempurna, yang banyak kekurangan dan kesalahan. Sakumaha pinterna anger urang mah aya kalemahan. Itu yang harus kita sadari. Sehingga kita akan tetap menjadi orang-orang yang siap menerima perubahan. Walaupun kita posisi sebagai ustadz, diingatkan oleh muridnya, kita akan bisa menerima. Sadar karena kekurangan dirinya, sadar dirinya teu sampurna. Tak eta nu kudu bisa dipimili ku urang. Ngan rata-rata nalika urang pinter we sok minang ngaji dan rasana sapak pinterna sok. Ya, nya urang ayeuna unggal minggu saminggu sabaraha kali ngaji dan rasaan teh eta mah terang ngaji balet di mana urang mau. Eta kade geus naik eta jeung egona. Tawayahna ilmu boleh naik, pengetahuan boleh bertambah, tapi ego tetap di bawah. Harus tawadu dan gitu. Rendah hati. Ya, setelah jam 8 kan hiji tuh dan malah hiji kita murudul dari lama, lu kapal kan itu.